tukang video kedua gitu. Ah, pengamanan cenah gitu. Nah, katilu kalina urang asup ka ditu. Nyebut sok saha heula meureun cik urang teh kitu gitu. Kan ngaharulang di dinya teh. Tamun ka dieu mah teh. Baso. Video apa nulis mah? Ulah rek ngeulaan batur. Tah, ieu mah geus. Heeh. Heeh. Sengeng kurang heuh. Sengeng kurang nya. Nah, ya kumaha ya? Eh. Di warung mana ya, Mang? Warung seblak di Dusun Cikareo. Blok. Bakso ikan sebelah. Oh, warung seblak. Warung bakso ikan. Warung bakso ikan. Blok Baca heula, baca heula. Buhajarak. Tah, dibaca, dibaca. Tah, di dieu ieu. Tah. Tah, ieu kolom-kolomna teh. Kolom Ieu. komentar. Atuh baca Kolom bako ikan. Tah, datang ka dieu. Tah, di dieu lokasina heuh. Sakitu laporan di tukang ngangon. Sok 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 sok. Berarti akang kudu nanti dia mah deket. Nah, tuh bagusnya. Heeh. Aing mah goreng itu bener. Backlight, Mang. Tidinya ada bagus ada. Tah ieu teh proses rotting cenah ieu teh. Proses syuting bersama Waada. Ah, tah ieu. Sok, nangtung di dinya saha wae na ka jejer. Kang Nur duluan, Kang Nur. Duluan nangtung panghareutan teh deui. Mundur ya digaplok. Ulah. Tong ditenyang we, mundur gitu kan antrian. Dua kali. Digaplok. Gaplok wae aing. Katilu kali mah nguiring ka ditu. Urang teh Nguir belong gitu. bengong we nya. Nguir ka itu asup, pajerot teh urang teh jerot teh. Tah ieu sutradarana. Sok. Saha heula Sutradara. anu cek urang teh ngabahasa kan ngaharulang di dinya teh. Geus sakitu mah kitu. Sok. Proses syuting. Warung ieu. Tong dijieun thumbnail ieu. Seret. Tek. Ya. Ya. Ya, ka dieu ya, di situ nya. Tolongna ke belah dieu. Mencet kiri kanan. Sok, saha heula? Nu ke baso saha? Hah? Saha heula saha? As. Ya proses syuting. Atau ada. Oh, tadi paruman. Potong potongan anger bapak kudu. Hah? Kul beh ditu. Ari si backlight da. Kemarin ieu mau ka ditu kemarin. Pan basona ge gitu, sok model. Nya geus lah. Sakitu we engke dilanjut deui. Yo.